Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes, Pes. Waalaikumsalam. Akang miwah cece hadirin hurmaten simpuring, langkung tipayun mangga urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu mana kalayan rahmat sareng karunia urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina raraga bedah buku kautamaan istri karya Raden Dewi Sartika dina tema aktualisasi konsep pangajaran Dewi Sartika. Sok sanaos sawala atanapi webinar ieu dilaksanakeun ngalangkungan jarak jauh nanging teu kinten sawios-wios alim dugi kangirangan dariana ieu acara. Sholawat miwah salam mugia salamina ngalimpah ruah ka junjunan urang sadaya habimana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiin tabiatna oge teu kakantun ka urang sadaya salaku umatna anu insyaallah taat sareng tumut ka ajarana. Amin. Akang miwah cece hurmaten simkuring, hapunten sate acana pribados nyuhunkeun widi salaku pangjajab acara sakaligus panumbu catur minangka ngawakilan atanapi ngagentoskeun Cesela anu kawitna anjeunna dipaparinan pancen kangge mimpin ieu sawala namung kaleresan anjeunna aya wagelan anu ngadadak dina wengi ayeuna sahingga teu tiasa nyarengan urang sadaya dina wengi ieu. Tate acana simkuring bade maoskeun sababaraha mata acara anu baris dipidangkeun dina wengi ieu. Nyaeta acara nu kahiji bubuka ngagalindengkeun Karatagan Daya Mahasiswa Sunda sareng Karatagan Korps Alumni Daya Mahasiswa Sunda. Anu kadua pangbagia ti sesepuh puseur Daya Mahasiswa Sunda. Ras anu katilu pangbagia ti sesepuh puseur Korps Alumni Daya Mahasiswa Sunda. Anu kaopat acara inti nyaeta bedah buku keutamaan istri karya Raden Dewi Sartika. Anu pamungkas nyaeta panutup. Akang cece hadirin hurmaten simkuring supados henteu nyontang teuing kana waktos mangga urang buka ieu acara kumaoskeun kalimat basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Masih dina acara nu kahiji nyaeta ngagalindengkeun Karatagan Damas dilajengkeun kana Karatagan Kadamas.
Kumargi aya kalepatan teknis urang lajengkeun wae kana acara anu kadua nyaeta pangbagia ti sesepuh puseur daya mahasiswa Sunda. Kangge Kang Gani waktos dihaturanan. Atur nuhun kasadayana. Punten aya swantena. Aya Kang. Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Alhamdulillahi hadana lihada wa ma kunna liyahtadiya lana hadanallah laqad ja'at rusulur rabbina bil haqq wa nutu andil kumul jannatu uristum bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina danget ieu urang biasa tepang sanaos mung dina virtual. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kesehatan, kelancaran, kabarokan. Dina ieu seja nyanggakeun acara bedah buku keutamaan istri karyana Raden Dewi Sartika dina Rara Sartika anu mangrupi pahlawan urang, pahlawan pendidikan, pahlawan di Wanoja Sunda anu mudah-mudahan duikeun ka wari ilmu anu parantos diperjuangkeun ku Raden Dewi Sartika tiasa kaanggo ku urang sadayana tu kanggo incu urang kahareupna. Nu dihormat panyatur Profesor Keri Tanapi Cekeri teras ambuyoke ras dulur-dulur Mas Paguyuban sareng sadayana serta Zoom meeting bedah buku keutamaan istri. Mudah-mudahan urang sadayana aya dipaparin kesehatan. Teu seueur tim kuring mung ngawilujengkeun wilujeng kanggo panyatur, mudah-mudahan elmuna seja katampi ku peserta-peserta Zoom boh eta anggota Damas, kadamas sareng sadayana. Teu heula patur nuhun gawearengna kangge Korps Alumni Damas utamina ka sesepuh pangurus Korps Alumni Damas Kang Hendi Koncara hatur nuhun. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa langkung nahir deui Damas langkung nangtung deui gitu. Sanaos mung meeting mung pendak secara virtual panginten mudah-mudahan silaturahim ieu janten manjang kapayuna. Utamina dina masa pandemi ieu urang tetep jaga kesehatan, tetep nuturkeun naon segala nu disarankeun ku pamarentah. Mung sakitu painten desim kuring wilujeng jengkeun kuring insyaallah manco duikeun karengse. Hatur nuhun ka Panatagara Celeli salaku moderator Celeli sekaligus ketua pelaksanana paintenya. Hatur nuhun kasadayana billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hatur nuhun Kakang Gani salaku sesepuh puseur daya mahasiswa Sunda anu parantos ngadugikeun pangbageana. Akang Cece hormateun simkuring rengse acara anu kadua mangga urang teraskeun kana acara anu katilu nyaeta pangbagea ti sesepuh puseur Korps Alumni Daya Mahasiswa Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat swantanan. Assalamualaikum. Parantos aya. Waalaikumsalam. Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nu dipika hormat ku simkuring Kang Gani Presa sesepuh Puser Damas. Alhamdulillah tiasa ngiring aup. Teras ka Ambuyuke salaku narasumber Damas genepu salapan. Kitu oge Ciprof Keri hatur nuhun Damas angkatan 87 tiasa aup. Teh Kenny Ketua Yayasan Awika hatur nuhun tiasa ngiring aup. Kitu oge pamilon sadayana dina webinar ieu. Alhamdulillah wa syukurillah wengi ieu urang sami-sami tiasa kempel. Salah sawios dina hiji media virtual ku kituna penten teu ngirangan dina kadariaan urang dina sami-sami ngiring dina acara dina raraga mieling Raden Ibu Dewi Sartika pahlawan nasional tokoh pendidikan wanita nuti Tatar Sunda. Dina wengi ieu sami-sami kauninga rehna urang bade nguping mendarkeun bedah buku Keutamaan Istri karya ti pahlawan nasional Raden Dewi Sartika. Kukituna penten mugi-mugi acara ieu tiasa ngajantekeun inspirasi kanggo urang sadayana kanggo ngabangun karakter bangsa anu masih dina poin-poin isi buku eta masih aktual, masih relevan dina kondisi kiwari. Kukituna mugi-mugi bedah buku ieu tiasa jantan inspirasi ka urang sadayana kanggo ngawangun karakter bangsa. Penten salaresna mah dina mieling ieu aya hiji acara anu kedahna tadi enjing-enjing urang sami-sami sakseni nyaeta peresmian prasasti patung Raden Dewi Sartika nu aya di Balai Kota namung kumargi kondisi pandemi di Kota Bandung anu teras kirang sae nyaeta tos dina zona beureum. Kukituna kesepakatan ti wali kota, ti sekda sareng ti panitia mugi janten kajembaran urang sadayana acara eta samentawis ditunda dugi ke penten kondisi pandemi ieu di Bandung terus kondusif. Mung sakitu sekali deui hatur nuhun ka sadayana narasumber, ka sadayana pamilon. Mugi-mugi sekali deui ieu njadikeun inspirasi ku urang sadayana kanggo ngawangun karakter bangsa. Kitu sekali deui hatur nuhun, hapunten bilih aya kakirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Mangga Teh wabarakatuh. Lili diteraskeun. Hatur nuhun Kang Hendi Koncara salaku sesepuh Puser Korps Alumni Daya Mahasiswa Sunda anu parantos ngadugikeun pangbageana. Akang miwah cece hurmaten simkuring rengse acara anu katilu, mangga urang teraskeun kana acara anu kaopat nyaeta acara inti. Akang cece hurmaten simkuring nepangkeun simkuring Pun Leli Mulyatika, nenehna Leli, Damas Rucita Cabang Kota Bandung, Entragan 2018. Salaku panumbu catur anu baris mingpin lumangsungna webinar dina kasempetan ieu. Pangjejar webinar dina wengi ieu nyaeta bedah buku Keutamaan Istri karya Raden Dewi Sartika dina tema aktualisasi konsep pangajaran Dewi Sartika. Hadirin hurmaten simkuring satea acan lebet kana sawala urang guar sapintas biografi ti Raden Dewi Sartika. Raden Dewi Sartika dibabarkeun dina kaping 4 Desember 1884 di Kota Bandung. Ti sapasang suami istri Raden Rangga Sumanegara sareng Raden Ajeng Raja Permas. Sakumaha ilaharna putra-putri ningrat dina waktu harita Raden Sartika disakolakeun di sakola Walanda.
Di kelas panghandapna keneh Raden Dewi Sartika nyongcolang dina kapinteranana dibandingkeun sareng rerencanganana di kelas. Malah mati nuju alit keneh Raden Dewi Sartika tos katingali ngagaduhan sifat welas asih jeung handap asor kasasama. Tingawitan tahun 1802 Dewi Sartika tos naratas atikan keur kaum wanoja. Dina hiji rohangan leutik di pengkeureun bumi ibuna di Bandung, Dewi Sartika ngaulang di payuneun anggota kulawargana nyaeta wanoja kayaning ngarenda, masak, ngaput, maca, nulis jeung sajabana. Rengser rempugan sareng Bupati Raden Martanegara tahun 1804 Dewi Sartika muka sakola istri anu munggaran sahindia Belanda. Sataun sabadana tegesna tahun 1805 sakolana nambahan kelas nepikeun kakudu dipindahkeun ka Jalan Ciguriang Keboncau. Lokasi anyar ieu digaleh ku Dewi Sartika ku duit tabungan pribadina sarta bantuan dana pribadi ti Bupati Bandung. Lulusan munggaran keluar dina tahun 1808 ngabuktikeun ka bangsa urang yen wanoja miboga kamampuan anu teu aya bedana ti kaum pria. Panjang carita, 7 tahun ti kawit Dewi Sartika ngadekeun sakola dina tahun 1811 anjeunna nyerat hiji buku anu judul bukuna Kautamaan Istri. Salajengna buku eta diterbitkeun dina tahun 1812 di Bandung ku AC Nix & Co. Dugika disebarkeun gitu tah. Tah patarosana ayeuna nyaeta naon wae konsep utama pangajaran Dewi Sartika anu diaub dina eta buku. Dina deungeut ieu baris diguar perkawis buku Kautamaan Istri karya Raden Dewi Sartika dina tema aktualisasi konsep pangajaran Raden Dewi Sartika anu bakal didugikeun ku 3 urang panyatur. Anu munggaran nyaeta parantos sumping Ibu Keni Dewi SEMM salaku Ketua Awika anu mangrupi buyut ti Raden Dewi Sartika. Parantos aya Ibu? Parantos sumping? Atas teh. Mangga, hatur nuhun. Anu kadua nyaeta Ceyoke Cuparmah Suryamijaya Ka anu mangrupi pangatik pangarang fiksi non fiksi aktif oge dina pramuka atanapi pecinta lingkungan oge salah sawios aktivis Damas Entragan 68 nyaeta angkatan asih munggaran anu ayeuna tos janten alumni daya mahasiswa Sunda. Ceyoke parantos sumping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Ceyoke. Tah anu pamungkas nyaeta aya Profesor Kerry Lestari Dandan MSI APT mangrupi guru besar widang farmakologi sareng farmasi klinik di Universitas Pajajaran. Anjeunna nyaeta aktivis Damas oge Entragan 88 angkatan Puspita Ati anu ayeuna tos janten alumni daya mahasiswa Sunda oge. Cek Kerry parantos sumping. Hatur nuhun. Alhamdulillah. Salam baktos kanggo Amrioke sareng Teh Keni sareng sadaya parawati anu sama-sama sumping dina awala ieu. Wilujeng uli. Sampurasun. Sampai Akang miwah cece hurmaten simkuring sate acan urang kawitan lumangsungna ieu sawala aya sababaraha hal anu kedah didugikeun patali sareng katertiban sawala. Anu ngawitan akang miwah cece hadirin hurmaten simkuring mikrofon atanapi suara hapunten kedah dina kaayaan pareum atanapi kedah dina mode mute supados sawala webinar ieu dilakonan kalayan hikmat. Salajengna akang miwah cece hadirin hurmaten simkuring supados waktu efektif patarosan tiasa diajukeun dina kolom chatting anu baris dipilih ti lupananya sareng dibacakeun di akhir kegiatan ku moderator dina sesi tanya jawab. Salajengna format patarosan kedah diseratkeun eta patarosan teh ditujukeun kangge saha. Naha Ibu Keni, Ceyoke atanapi Cekeri nembe diserat patarosanana naon.
Sareng hiji deui tiap pananya atanapi anu naros di wates hiji pananya atanapi hiji panaros hiji patarosan. Ukituna akang miwah cece hadirin hurmaten simkuring urang kawitan bae ieu sawala anu baris diluluguan ku Ibu Kenny Dewi SEMM anu mangrupikeun buyut ti kersana Ibu Raden Dewi Sartika. Kangge ngadugikeun kamandangna ngeunaan konsep anu digagas ku Raden Dewi Sartika. Simkuring sejang ngemutan waktos anu disayogikeun kangge ngadugikeun kamandang mung 15 menit Ibu hapuntenna sanes alim panjangnya namung watasan waktos. Ukituna mangga Ibu dihaturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Salam taksim Ibu Keri, Ibu Yoke, dan Bapak Ibu sekalian. Teh Leli, saya minta izin. Saya minta izin buat menggunakan bahasa Indonesia. Iya, silahkan ya. Ibu, mangga. Izin ku Teh Leli, Sundana meni lemes. Teh Leli punten kalau waktunya sudah mau habis, tolong diingatkan saya. Iya, mangga. Sekali lagi Assalamualaikum Bapak dan Ibu. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih pada Bapak dan Ibu, terutamanya kepada Kak Damas, Kang Hendi, dan rekan-rekan yang sudah menyelenggarakan acara ini. Merupakan suatu kehormatan bagi kami, pihak keluarga, pihak Kak Damas berkenan untuk menyelenggarakan acara ini. Di Zoom meeting ini hadir pula banyak pihak keluarga, diantaranya adalah ibu saya sendiri, ada di Ibu Dini Krisna Harahap. Kemudian ada banyak juga saudara-saudara yang hadir di Zoom ini. Pada kesempatan ini saya ingin berbagi mengenai apa yang saya pahami dari buku yang ditulis oleh Ibu Raden Dewi Sartika. Apa yang saya utarakan juga berdasarkan latar belakang saya sebagai dosen di Unpar dan juga sebagai guru taman kanak-kanak di Jagat Alit. Izinkan saya untuk berbagi screen, untuk share screen materi yang akan saya hantarkan. Iya, perempuan dan perempuan, dahulu dan sekarang. Namanya sama, perempuan dan perempuan, tapi zamannya berbeda, dahulu dan sekarang. Juga keadaannya berbeda, dahulu dan sekarang. Bagaimana sih perempuan dahulu itu? Seperti apa sih perempuan dahulu itu? Pada bagian pembuka atau buka buku Raden yang ditulis oleh Raden Dewi Sartika, beliau menggambarkan kondisi atau keadaan perempuan di zamannya. Beliau yang dirinya sendiri berasal dari kaum Menak lah ya, disebutkan pada waktu itu, dengan situasinya yang pada saat itu bagi beliau cukup nyaman, mendapatkan pendidikan yang sangat memadai bagi beliau sendiri dan juga anak-anak Menak lainnya. Tapi di lain sisi juga ada rakyat atau anak-anak yang tidak mendapatkan kesempatan untuk memperoleh pendidikan yang mencukupi. Beliau berkata atau menuliskan di dalam bukunya, kumaha ari bangsa abdi-abdi anu leutik. Beliau mengatakan bahwa bangsa
rakyat kecil pada saat itu, terutamanya perempuan, buta tuli segala aturan, nggak tahu peraturan-peraturan yang ada pada saat itu, kemudian pengetahuan juga sedikit, segala sesuatu banyak yang hanya dikira-kira saja, sugan kitu, sugan kieu, karena mereka hanya mendengar ataupun melihat sepintas saja. Lalu apalagi kondisi rakyat-rakyat yang ada di di pesisiran, di pesisian atau di pedesaan mungkin kalau saat ini, yang jauh dari kota. Kondisinya atau keadaannya lebih memprihatinkan lagi, terutamanya dari segi pendidikan bagi kaum wanitanya. Nah, beliau bertanya dalam hatinya, bagaimana dengan rakyat kecil yang bukan anak menak? Saya sendiri ketika membaca buku ini di bagian bubuka saja sudah tergetar gitu ya. Mengapa muncul pertanyaan tersebut di dalam benak? Padahal dirinya sendiri adalah keturunan menak. Gitu. Padahal dirinya sendiri pernah disekolahkan di sekolah Belanda oleh orang tuanya. Tapi kenapa sampai muncul pertanyaan ini? Nah, setelah saya pikir-pikir gitu ya, kenapa kok sampai muncul pertanyaan itu? Oh, mungkin beliau melakukan perjalanan ke dalam dirinya, yaitu menyadari dan mengenal keberadaan dirinya sebagai individu, sebagai seorang individu. Kita di zaman yang sekarang ini, di zaman yang serba cepat, di zaman yang bisa dikatakan semua bisa didapatkan dengan relatif mudah, seringkali kita tidak menyadari dan mengenal diri kita sendiri. Kapasitas apa yang kita miliki. Saya berhadapan dengan mahasiswa-mahasiswa saya, yang kemudian ketika saya tanya, kamu sebetulnya waktu lulus SMA bercita-cita ingin masuk kuliah apa? Dan banyak dari mereka yang menjawab, saya nggak tahu Bu, saya hanya disuruh orang tua saya Bu, saya hanya mengikuti keinginan orang tua saya, atau saya ya teman-teman banyak yang ngambil itu, ya saya juga ikutan. Tapi Ibu Raden Dewi Sartika tidak seperti itu. Dalam dirinya sudah ada tekad untuk menjadi seorang pendidik. Perjalanan ke dalam diri ini tidak berhenti saja di dalam diri sendiri, tapi kemudian beliau keluar dari dirinya, menaruh perhatian dan mengamati apa sih yang terjadi di sekeliling saya. Beliau memberi perhatian dan mengamati anak-anak dari rakyat biasa yang tidak mendapatkan kesempatan untuk mengenyam pendidikan. Kembali lagi saya berefleksi kepada diri saya sendiri. Apakah saya juga melakukan hal tersebut? Berjalan keluar diri saya dan kemudian melihat sekeliling saya, keadaan saya di sekeliling saya itu seperti apa sih? Dan kemudian ketika beliau telah berjalan keluar dirinya, beliau kembali lagi ke dalam dirinya. Hal-hal yang ada di luar dirinya menimbulkan kegundahan. Kemudian beliau berefleksi dan berpikir, apa yang saya dapat lakukan? Apa yang dapat saya lakukan dengan kondisi yang ada di sekeliling saya? Beliau memiliki pertanyaan, kumaha atuh prakna pikeun ngamajukeun abdi-abdi teh? Gimana caranya untuk membuat rakyat-rakyat ini menjadi golongan yang maju? Lalu beliau berpikir dan kemudian keluar, nyaeta kudu aya tempatna atawa sakolana, jeung kudu aya guruna. Harus ada tempatnya yaitu sekolah dan harus ada yang mengajar, guru. Nah,
tidak berhenti juga sampai di sini. Karena kalau berhenti sampai di sini, sampai perjalanan ke dalam diri yang kedua, maka apa yang beliau pikirkan akan menjadi sebatas gagasan saja. Akan menjadi sebatas kegundahan, ide, gagasan yang tidak ada tindakannya. Tapi beliau tidak berhenti di sana. Beliau kemudian berjalan lagi keluar dirinya dan melakukan suatu tindakan, melakukan suatu perbuatan yang nyata, yang memberikan banyak sekali manfaat bagi orang banyak, bukan hanya di zamannya, tapi juga sekarang. Beliau mendirikan sebuah sekolah keutamaan istri. Dan beliau menjadi inspirasi bagi banyak wanita Indonesia, bagi banyak orang di Indonesia. Nah, kemudian muncul lagi pertanyaan saya, di dalam hati saya muncul lagi pertanyaan, kenapa harus sekolah? Kenapa harus guru untuk memajukan pendidikan? Rupanya beliau di zamannya sudah paham benar akan makna pengajaran atau pendidikan. Arinu disebut pengajaran, nyaeta pangarti atau parabot pikeun meresan, ngahadean jeung ngamajukeun segala rupa atau perkara. Jadi yang namanya pengajaran itu adalah bagaimana kita sebagai manusia memperbaiki diri untuk menjadi manusia yang lebih baik lagi. Lalu juga di bagian keempat bukunya beliau menuliskan kumaha anu mata karereana jelema kitu pamilihna. Jadi sebelumnya beliau menjelaskan banyak yang menentang banyak pihak yang menentang wanita bersekolah dari berbagai golongan. Kenapa kok orang-orang tuh berpikiran seperti itu? Rupanya eta lantaran teu acan terangan pisan gunana atau hasilna sakola. Pangirana di sakola teh diajar nulis bae atawa maca buku jeung itung-itungan. Halna tijabati eta rea deui pangajaran anu perlu pikeun kautamaan jelema hirup. Jadi pengajaran itu bukan hanya sebatas membaca, menulis, berhitung, tapi pelajaran mengenai bagaimana kita bisa menjalani kehidupan ini dengan sebaik mungkin. Dan kalau dikatakan bahwa Ibu Raden Dewi Sartika merupakan seorang yang visioner, itu rasanya juga layak diberikan kepada Ibu Raden Dewi Sartika. Karena kemudian saya melihat di KBBI ya, pendidikan itu apa sih? Ternyata memang pendidikan itu adalah proses pengubahan sikap dan tata laku seseorang atau kelompok orang dalam usaha mendewasakan manusia, menjadi manusia yang lebih baik lagi. Jadi pendidikan pengajaran itu sangat-sangat luas cakupannya. Bukan hanya akademik, bukan hanya pendidikan akademis, yang mana sekarang kita ini sepertinya berpandangan bahwa pendidikan itu utamanya adalah pendidikan akademis semata. Padahal bukan hanya itu. Nah, itu kondisi pada saat dulu ya, pada zamannya Ibu Raden Dewi Sartika. Nah, perempuan sekarang seperti apa? Gitu ya. Perempuan sekarang seperti apa? Sebentar. Ya, ini saya mengumpulkan beberapa data dari Biro Pusat Statistik yang menggambarkan bagaimana sih kondisi perempuan Indonesia sekarang ini tahun 2018. Pada hampir semua aspek perempuan itu memang masih tertinggal dengan kaum pria. Tapi ketertinggalannya tidak sebesar zaman dahulu tentunya. Dari sisi kemampuan baca tulis, dari sisi pendidikan tertinggi, kemudian juga dari sisi pekerjaan, masih tertinggal tapi tidak terlalu jauh dan tidak separah pada zaman dahulu. Jadi apa yang diperjuangkan oleh Ibu Raden Dewi Sartika benar-benar sudah kita rasakan manfaatnya sekarang.
terutama bagi kaum perempuan. Lalu kemudian saya kembali bertanya bagaimana perempuan zaman sekarang. Dan menariknya ada beberapa hal yang saya jadikan pusat pemikiran gitu ya, dikaitkan dengan kemajuan teknologi yang ada sekarang ini. Ternyata perempuan tidak tertinggal dalam hal teknologi. Beberapa data menunjukkan bahwa perempuan bisa mengikuti kemajuan teknologi yang ada, baik dari penggunaan gadget ataupun pemanfaatan gadget. Dan kemudian muncullah banyak profesi-profesi yang dipegang oleh perempuan. Perempuan sebagai wanita karir, sebagai pekerja profesional, sebagai pengusaha. Banyak sekali perempuan-perempuan yang sekarang menjadi pengusaha. Dan banyak juga muncul gelar, dalam tanda kutip, gelar-gelar baru gitu ya. Apakah itu sosialita, selebgram, influencer, dan sebagainya, dan sebagainya. Jadi peranan wanita dalam dunia kerja sekarang 2 menit. 2 menit lagi, baik. Sekarang begitu besar. Namun kemudian pertanyaannya bagaimana peranan wanita di keluarga? Bagaimana perhatiannya terhadap anak-anak? Saya ambil satu contoh yang simpel saja, penggunaan gadget. Ketika wanita bekerja, anak-anaknya dibiarkan menggunakan gadget. Apakah para ibu tahu pengaruh spektrum sinar biru, perpindahan gambar yang terputus-putus, pengaruhnya terhadap melatonin, dopamin, delay gratification? Apakah tahu? Bagaimana anaknya saat sudah besar? Saya menghadapi mahasiswa yang kemudian melakukan ujian dan kemudian dia nyontek dan apa yang dia ambil dari Brainly dan jawabannya salah. Udah nyontek nggak jujur, salah pula. Nah, ini sebetulnya poin utama yang semestinya kita fokuskan di sekarang ini untuk melanjutkan perjuangan Dewi Sartika. Mungkin hal-hal poin-poin yang ini tuh nggak sempat ditulis oleh Ibu Raden Dewi Sartika. Saya juga belum mendapatkan informasinya. Tapi di poin pertama adalah yang utama bagi wanita. Pasal ngurus budak diorok nepi ka meujeuna disakolahkeun bangsa urang umur 6 atau 7 tahun. Dan seterusnya poin-poin ini adalah mengenai keluarga dan mengenai anak. Jadi itu mungkin yang bisa saya sampaikan. Selain penutupnya, saya ajak kita sama-sama berefleksi mengenai 2 hal ini. Dewi Sartika menuliskan dalam bukunya bagaimana ngamajukeun abdi-abdi teh, yaitu dengan mendirikan sekolah dan guru. Lalu kumaha atuh supaya bangsa urang tambah maju? Ibu, kalian adalah guru pertama bagi anak-anak kalian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Ibu Keni. Hapunten margi waktosna terbatasnya janten teu tiasa seueur teuing kitu tah anu didugikeunna. Salajengna urang Bandungan kamandang anu baris didugikeun ku Ambu Yoke Cuparemah ngeunaan aktualisasi konsep pangajaran Raden Dewi Sartika ditilik tina sawangan tujuan atikan. Simkuring sejang emutan yen waktos anu disayogikeun kangge ngadugikeun kamandang ieu mung 20 menit ayeuna. Mangga Ambu dihaturana. Sebentar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi sakti wa siri amri wahlul 'uqdatam min lisani qawli. Alhamdulillah urang tiasa tepang dina danget ieu. Janten sadayana tos uninga Ambu teh angkatan 68 di Damasna, tos sepuh. Janten ngaturkeun salam heula kanggo Ibu Keni, kanggo Ceu Keri, Ayi Keri pinten. Sareng Ambu ningali Cedini harahap. Wilujeng wengi Cedini. Nah, tadi saterusna buku anu didugikeun ku Putra Cedini
parantos lengkap pisan. Namun asa hoyong ningalikeun aktualisasi konsep pengajaran Raden Dewi Sartika. Anu saleresna mah ya luar biasa gitu ya. Luar biasa nate kieu di zaman ka zaman ya, di zaman ka zaman di kawitan tahun 20-an, 30, 40, 50 dugi ka ayeuna tahun 2013 konsep pengajaran Raden Dewi Sartika teh masih kene mangrupikeun konsep dasar anu teu acan aya nu tiasa ngagentosna gitu ya. Janten upami urang ningali kasang tukang Raden Dewi Sartika dugi ka tiasa ngadamel ranah atikan dina pangajaranana katingali pisan tadi parantos di dugikeun ku Neng Dewi Putra Cedini ya. Janten teu kedah diulang lagi. Janten sadaya patarosan dina manehna teh kunaon awewe teu tiasa maju dugi ka aya anu nuduh kaum feodal anu nuduhna teh. Yen upama wanoja jembar elmuna ieu teh patukang tonggong sareng adat istiadat sareng tradisi. Mohon. Janten cita-cita Raden Dewi Sartika harita ngaranjatkeun harkat martabat jeung darajat wanoja ku cara bisa maca, nulis jeung ngitung supaya mekar jiwanya sareng rea elmuna. Janten harita Raden Dewi Sartika itu kagungan cita-cita, gaduh pangarep-ngarep. Lamun istri-istri menak kersa rukun janten hiji saurna teh. Ngambajengkeun abdi-abdi tangtos laun-laun oge abdi-abdi sareng pribumi maraju. Maju pangartina, maju pangabisana, maju kadaekna, hade laku lampahna, hade adat istiadatna sareng cindekna mah salamet hirupna. Nah ieu janten poin anu di ajengkeun ku Ambu kumargi hoyong ngabandingkeun sareng tokoh-tokoh pendidikan boh nasional boh internasional. Janten saleresna mangga dicatet ku sadayana Raden Dewi Sartika teh ngajengkeun konsep atikanana tahun 1804. Jadi asa pangpayuna di antawis tokoh-tokoh pendidikan anu sanesna ya. Nah harita teh aya kabungah Raden Dewi Sartika teh aya kabungahna. Kabungahna teh saurna teh itu kabungahna teh tahun 1810. Pada masa sekolah istrina tahun 1804 tahun 1804. Nah aya kabungah saurna teh anjeunna teh sakolana teh lir umpama parahu alit nu keur ditarumpakan ku barudak awewe. Eta teh harita teh murid ka pertamanya adalah 60 orang. Harita tahun 1810 parantos aya 210 murid istri. Nah, janten eta teh diibaratkeun naik parahu jadi bade mios ka nagara kamajuan. Nyorang lautan anu gede, anu pohara lambakna. Tadi parantos didugikeun ku Putra Cedini, lambakna teh gogodana seueur pisan nya. Lakuning biheung tepieunana kurang-kurang urang untung mah panginten mata kalebuh sareng kitu. Ngan geus kitu bagjana eta barudak awewe maksudna. Bet ujug-ujug jol kapal gede jeung sakitu santosana ngaping jeung nuduhkeun di jalan ka nagara kamajuan teh. Saha eta nu ngaping teh ayeuna mah panginten pangawas ya, pangawas orang Belanda. Nah nyaeta namina teh Tuan Inspektur Bemmel. Maksudna baris ngamajukeun barudak awewe. Pakumpulan, ngadamel pakumpulan nu anu ku Kangjeng Bupati Bandung harita, pakumpulanana disebat kautamaan istri.
Nah, janten gagasan Dewi Sartika tahun 18 opat dina yuswa 20 tahun kaciptanya 20 tahun remaja kene masih kene bal kesenteng gitunya janten kaciptaan teu upami anu ayeuna nu yuswa 20 tahun pertos kumaha. Tapi harita Raden Dewi Sartika yuswa 20 tahun teh parantos ngungkapkeun gagasan. Gagasan teh yen istri teh kedah janten wanoja budiman. Wanoja budiman teh anu lantip budi, nyantri, titi surti, tata krama, gede wiwaha, asak jejehan, bisa miara diri jeung keluarga. Nah, kapungkur abdi nuju remaja ya. Parantos ngaos buku Habis Gelap Terbitah Terang. Tapi eta buku teh duka kemana dipilari teh aya sudah 50 tahun kapengker painten. Dina eta seratan teh aya seratan Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini teh nyerat dina Habis Gelap Terbitah Terang teh kieu cenah. Di tanah Priangan ada seorang perempuan putri ningrat yang sangat pandai dan telah mendirikan sekolah. Eta teh seratana teh kinten-kinten genep sasi atanapi 7 sasi teh acan anyeunna pupus. Janten Raden Ajeng Kartini teh pupusna tahun 1804. Nah, janten satacan pupus teh nyerat gitu. Di tanah Priangan ada seorang perempuan yang pandai, cerdas, berbahasa Belanda dengan baik, pandai dan sebagainya. Yang bernama putra seorang ningrat yang bernama Dewi Sartika. Eta nu diserat ku Raden Ajeng Kartini. Nah, ieu ku abdi diseratkeun di dinya. Ya, janten wanoja budiman teh ya, kompetensi spiritual dan sikap. Anu disebatkeun ku Raden Dewi Sartika mah cager, bager, jeung bener. Janten jalmi teh kedah cager, jasmaniah rohaniahna kedah bager, kedah bener. Nah, janten. Nu kadua gagasan Raden Dewi Sartika teh wanoja pinter, cerdas. Bisa ngalarat kalistung, sangkan make basa anu merenah. Nah, aya contoh di buku eta teh ngalaratkeun calistung teh waktos barudak abdi-abdi, barudak anu rakyat pribu. Eta teh ngabantosan ibuna cenah di Pasar Baru ya. Terus nganggo etangan-etangan. Nah, ditambih ku wanoja singer parigel janten anu ieu contoh anu di pasarna janten bari ngabantuan kolot-kolotna dagang teh bari anu tos biasa ngarenda dan saterusna. Janten urang ningali wanita pinter kang cerdas bisa nglaratkeun calistung. Eta teh dina ranah kecerdasan dan pengetahuan, pinter. Katiluna wanoja singer parigel. Anu parigel ngurus rumah tanggana, biasa kesenian dan kerajinan dan kesenianana teh kesenian lingkungan muatan lokal anu aya di lingkunganana. Nah, kumargi kitu simkuring wantun nyebatkeun Raden Dewi Sartika teh konseptor. Konseptor naon? Konseptor atikan pikeun wanoja jeung anak-anak Bumi Putra anu dimimitian ku atikan budi pekerti anu luhur, kaparigelan, jeung kacerdasan dina nyerep ilmu pangaweruh. Nah, nu kaduana inventor. Punten di bahasa Indonesia nu matak dimiringkeun teh. Inventor teh penemu, pencetus, pencipta gagasan atikan wanoja jeung anak-anak Bumi Putra. Nu katilu abdi wantun nyebarkeun Raden Dewi Sartika teh performance dan inovator. Ngalajuning lakukeun gagasan ngeunaan atikan wanoja jeung anak-anak Bumi Putra. Kunaon wantun kitu kumargi dina yuswa nu anom keneh sareng di Indonesia atanapi khususnya di tanah Sunda teu acan aya anu gaduh konsep nu biasa mencetuskan
anu tiasa ngalajuning lakukeun gagasan ngeunaan atikan. Kumargi upami dibandingkeun hapunten pisan, dibandingkan sareng Raden Ajeng Kartini nembe apa ya? Mun ayeuna mah nembe konsep anu diserat nembe curhat-curhatan gitu kan. Tapi ieu mah tos dipraktekkeun ngadirikeun sakola istri. Nah, ayeuna hoyong dibandingkeun kumargi kan tadi disebutkeunna aktualisasi pengajaran. Nah, janten di zaman ka zaman Ibu Raden Dewi Astika mah gagasanana ranah-ranah atikana teh apa ya, kalau bahasa ayeuna mah naon teh up to date terus gitu nya, janten abadi gitu. Nah, tahun 1804 Raden Dewi Sartika ranah atikana teh cager bager bener pinter singar parigel. Nah, urang ningali anu dikemukakan bahasa Sundana naonnya punten dicampur-campur anu dikemukakan ku Ki Hajar Dewantara. Ki Hajar Dewantara teh terkenalna teh melahirkan gagasannya 1908. Tapi dina atikanana salasan nu kaluar teh tahun 1812. Saur Ki Hajar Dewantara teh ranah atikan teh aya telu eng. Engna teh nu kahiji ngerti, nu kadua ngeroso, nu katilu ngelakoni. Nah, nu kadienakeun terkenal dengan cipta rasa karsa. Mangga tingali. Cager bager bener pinter singar parigel. Pinterna cipta. Cager bager benerna rasa. Singar parigelna karsa. Jadi langsung tipayun kan 1804. Nah, terus orang ningali gini, wanoja kudu bisa maca nulis, keutamaan jelema hirup, berseka dan seterusnya. Engke katingali dibandingkeun sareng sanes. Nah, perguruan tinggi taman siswa ngagaduhan Pancadharma. Yang Pancadharma teh kagungan asas-asas kemerdekaan. Nah, eta ge apa atos diungkapkeun ku Raden Dewi Sartika tentang kemerdekaan. Ngawitanna mah kemerdekaan hoyong diajar. Ras kodrat alam. Nah, dibentenkeun istri sareng pamegat gitu ya. Katiluna kebudayaan. Jadi tetap karena muatan lokal, katilu ngamajukeun bangsa, kebangsaan teh. Terus anu salajengna asas kemanusiaan. Raden Dewi Sartika nangtoskeun tentang kemanusiaan teh janten ulah dibeda-beda. Hak pendidikan teh antara abdi dalem sareng putra-putramena. Nah, ieu upami urang ngabandingkeun aktualisasi atikan Dewi Sartika sareng Ki Hajar Dewantara. 5 menit deui waktosna. Kumaha Neng? Tos waktosna CF? 5 menit deui punten. Oh ya. Nah, pamadegan Dewi Sartika tadi atos dikemukakeun ku Putra Cedini. Ya. Nah, urang tingali ayeuna. Ieu Ki Hajar Dewantara teh pendidikan adalah daya upaya untuk memajukan pertumbuhnya budi pekerti. Nah, katingali di dia upami pendidikan karakter mah ti bubudak teh gitu. Langkung seueur batan pendidikan akademis gitu. Tadi terus diangkatkeun tuh Putra Cedini. Terus kalau pendidikan akademik ti alit mah tong seueur teuing ka tuhurna nembe seueur. Nah, ayeuna ini di Amerika tahun 1818. Nah, tingali. Tujuan atikan di Amerika ya aya 7. Nu hiji kesehatan. Nah, katingali kan saur Ibu Dewi Sartika kedah berseka. Kemudian nu kadua kedah mendalami proses-proses calistung ieu teh. Nu katiluna jadi warga negara, jadi anggota keluarga rumah tangga nu sae. Tah pan keutamaan istri. Katiluna tiasa milari kipayah. Saterasna janten warga negara yang baik. Saterasna deui nyaeta tiasa ngagunakeun waktu senggang. Nah, waktu senggang harita tiasa ku ngabatik, tiasa ku ngarenda sareng saterusna. Anu ka salajengna kepuasan beragama.
Nah tadi. Nah salajengna orang tinggali Herbert Spencer tahun 50 genap. Tadi tahun 18. Herbert Spencer. Katingali jadi sadayana dina Raden Dewi Sartika tos aya. Nah, ieu Herbert Spencer tahun 50 genap. Jadi tujuan atikan teh kedah tiasa miara diri. Ya, kedah tiasa milarian hipayah. Sarajengna kumaha jadi indung bapak nu sae. Kaopatna kumaha janten warga negara nu sae sareng anu pamungkasna saur Herbert Spencer kumaha ngamanfaatkeun waktu senggang. Nah, ayeuna ieu ya anu meleg-meleg tiasa dibandingkeunna ya. Benjamin Samuel Bloom, Benjamin S. Bloom ya terkenalna. Tahun 1865 ya. Salah sama tahun 50 genap, 1850 genap, tapi dina buku anu kaosku ambu tilu tujuan atikan anu kudu dirumuskeun saur Samuel S. Bloom. Kognitif pengetahuan, tah saur Raden Dewi mah pinter teh. Kaduana afektif, cager, bager, bener. Nah, eta katiluna psikomotor, kaparigelan. Nah, kumargi ieu dongkapna ka Indonesia teh nomor hijina teh kognitif, pengetahuan, pemahaman, penerapan, analisis, sintesis dan evaluasi. Janten urang ningali dina pangajaran urang dugi ka ayeuna nu di nomor hijikeun teh pengetahuan kognitif anu berkaitan dengan pemikiran. Nah, afektifna henteu, padahal anu dimaksud ku Raden Dewi Sartika mah kognitif, afektif, dan psikomotor teh harus berintegrasi. Jantan kedah sakalian tiluanana teh disarengkeun dina pangajaran teh supaya pinter. Da upami bicara tentang afektif soal rasa barudak teh kedah ngartos ari anu soleh-solehah teh kumaha gitu ya. Eta penginten anu contohna janten ari kumargi datangna ti luar negeri urang ningali nomor hiji kognitif, maka urang ningali dina upaya pangajaran ayeuna sadayana orientasinya titik beratna karena kognitif, karena kapinteran otak ya. Hatena teu acan ka eta. Nah, ayeuna urang ini tujuan pendidikan nasional anu di tahun 2003, nah itu nomor 20. Urang ngatingali kan manusia beriman, bertakwa, berakhlak mulia, sehat, berilmu, cakap, kreatif, mandiri, menjadi warga negara yang demokratis dan bertanggung jawab. Eta sadayana tos diungkapkeun ku Raden Dewi Sartika. Nah, ayeuna kumargi seueur sareng kurikulum teh nya di tahun 75, 82, 84, terus aya KBK, ada KTSP dan salaresna nya janten aya perombakan dina kebijakan pemerintah. Nah, kumargi ayeuna tos tahun 2020 nu nganggo kurikulum nasional 2017 ieu ku abdi diungkapkeun kumargi naon sami pisan sareng tema keutamaan istri. Nah, tematik ya. Janten katingali kurikulum 2013 bertujuan untuk mempersiapkan manusia Indonesia agar bla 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 gitu ya. Nah, urang ningali ya. Nah, tadi Dewi Sartika nyebatkeun perempuan budiman, perempuan cerdas, perempuan terampil. Nah, dina kurikulum 2013 perempuan budiman teh aya dina kompetensi spiritual dan sikap perilaku. Kompetensi nomor 1, kompetensi 2. Terus perempuan cerdas dina kompetensi kecerdasan dan pengetahuan. Kompetensi 1, 3. Perempuan terampil dan cekatan di kompetensi keterampilan. Tuh janten urang ningali pisan dina kurikulum 13 mah katingali pisan naon anu janten gagasan Raden Dewi Sartika teh diterapkeun, dianggo. Nah, tujuan idealna mibanda watak nu mulia, eusi atikana pamarekan panggilan tematik kudu saluyu jeung kompetensi nu dibutuhkeun ku masyarakat. Ku masyarakat ayeuna naon nu dibutuhkeun indung anu hade nu bisa ngatik budakna. Ayeuna indung nu hade katambihan ku duraring ya, pelajaran daring.
Seur ibu-ibu nu kedah janten pinter ngadadak gitu kan. Janten si Punten aturan Ambu, langkung 2 menit. mohon. Ya sekedap. Nah, sekedap ieu karakteristik pamarekan pengajaran tematik, museur ka murid, mere pengalaman, ya terus dilaksanakan ke Dewi Satika, pengajaran dilaksanakan kalayan terpadu integrasi tadi, nyodarkan konsep-konsep, logor atau saluyu fleksibel, hasil pengajaran kudu saluyu jeung minat jeung pangarutuh murid. Nah, jadi pembelajaran tematik sami sareng pembelajaran anu dilaksanakan ku keutamaan istri. Nah, ieu atus contohna tak ieu kompetensi nu diharapkan ku kurikulum 13 ya, janten cager tah sikapna, pinterna saur Ibu Dewi, teras keterampilanana. Nah, jadi aktualisasi sakola keutamaan istri dugi ka ayeuna, dugi ka zaman ayeuna, ngaran sakolana anu tos tematis. Ngalarapkeun karakteristik pamarentakan pengajaran tematik, ngalarapkeun muatan lokal, ngalarapkeun tujuan pamarekan pengajaran tematik. Proses atikan nguseur ka siswa. Ranah atikan dilarapkeun profesional sareng berintegrasi. Evaluasi dina sagala ranah atikan. Nah, tak ieu tema ekonomina gampil. Sapoe 5 sen ieu gampilnya. Terus ieu utamana jalma kudu rea batur tema sosial. Terus ieu nah ieu mah ambihanana mangga engke di-share we ku Kang Ardi ari eta mah dina pembentukan karakter. Hatur nuhun hapunten nyolong kana waktos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cedini hapunten cedin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Ambu. Tina materi atanapi mohon materi anu parantos ditugikeun. Dilajengkeun ka Cekeri Lestari. Urang Bandungan oge kamandangna ngeunaan buku Keutamaan Istri karya Raden Dewi Sartika. Simkuring sejam ngemutan waktos anu disayogikeun kangge ngadugikeun kamandang mung 20 menit. Mangga Cekeri. Enggak. Kembali. Hatur nuhun. Ya, kembali. Punten panginten share screen-nya tiasa di off heula Ambu Yoke. Mohon di off sedap. Ya. Hatur nuhun Ambu. Iya. Hatur nuhun. Ambu Yoke tiasa tepang di dieu bingah pisan. Sering tepang. Mohon. Terus Teh Kenny, ieu panginten oge kolega abdi di Unpad bingah tiasa tepang di dieu. Punten abdi tiasa share screen tinu akun abdi nu hijina deui. Aya 2 akun nu ngiring. Ieu di dia masih host disable attendee share screen. Nanti aja. Ya. Tiasa, Teh? Mangga atas tiasa. Ya, alhamdulillah. Bingah amarwata suta tiasa tepang dina masa pandemi ieu menggunakan IT dalam kondisi seperti ini mungkin relevan dengan apa yang disebut tadi oleh pembelajaran Ibu Raden Dewi Sartika, kebanggaan kita semua anu tos diguar ku Ambu Yoke bahwa pendidikan itu kedah mengikuti zaman. Nah, ayeuna ge saharusna urang teh mengimplementasikan konsep aktualisasi pendidikan Ibu Raden Dewi Sartika yang mengikuti zaman. Termasuk peringatan hari lahir Ibu Raden Dewi Sartika hari ini adalah peringatan yang sangat-sangat mengikuti kondisi zaman. Tidak terpikir tahun kemarin kita akan memperingati hari yang bersejarah ini dengan cara seperti ini. Baik, saya akan menyampaikan punten panginten abdi bahasa Sundana campur sari sareng bahasa Indonesia supados teu aya arti anu panginten anu bias. Mangga sesuai anu disuhunkeun ku panitia kumanda anu bade dipaguntemkeun dina wengi ieu nyaeta terkait bedah buku
Keutamaan Istri karya Ibu Raden Dewi Sartika tahun 1912, tahun 1912, yaitu yang berjudul Buku Keutamaan Istri. Perkawis buku ieu luar biasa. Isinya membuat saya terus terang aja ya, kalau tadi saya lihat Teh Kenny rada tercekat karena bangganya, tangtos bangga pisan sebagai cicit, karena abdi oge sangat bangga dengan pemikiran beliau yang visioner dan pemikiran beliau yang sangat maju saat itu. Bayangkan, buku ini disusun lebih dari 100 tahun yang lalu, tetapi pemikiran beliau adalah sangat maju. Dari biografi singkat beliau, Ibu Raden Dewi Sartika merupakan tokoh perintis pendidikan kaum perempuan. Diakui sebagai pahlawan nasional oleh pemerintah Indonesia tahun 1996. Dan harus digarisbawahi seperti tadi disampaikan oleh Teh Kenny dan oleh Ambu Yoke, bahwa Raden Dewi Sartika itu adalah priai Sunda gitu, yang mempunyai kesempatan yang sangat beruntung bisa bersekolah di sekolah Belanda saat itu dan mengenyam berbagai kesempatan untuk melaksanakan untuk mendapatkan pendidikan yang layak berbasis pendidikan Belanda. Program kita bahkan belum ada lagi sudah ada yang mau siap untuk membangun. Jadi kalau saya lihat di sini adalah dalam kondisi beliau itu sangat berkecukupan, beliau sangat sekali mempunyai kepedulian terhadap sesama perempuan di sekitarnya yang memang kondisinya kurang beruntung seperti beruntung dia. Dan ini juga saya lihat dari tulisan beliau berikut ini. Ada salah satu buah pikiran beliau yang menurut saya sangat menarik, yaitu mengenai buah pikiran yang ditulis tahun 1912 yang menyatakan bahwa jelema atau bangsa anu geus maju teh sakabeh palinter, awewe lalaki teu tinggalin ku anu palinter najan bangsa sejen. Artinya pada saat itu beliau sudah memikirkan bahwa bagaimana peran Indonesia di kancah global. Kalau sekarang kemudian ada istilah think globally, act locally, nah ini sudah dilakukan oleh beliau 100 tahun yang lalu. Ini yang membuat saya kagum. Jadi pemikiran ini menunjukkan bahwa saat itu beliau sudah memikirkan kemajuan, memposisikan SDM Indonesia mempunyai daya saing yang luar biasa di kancah dunia gitu. Kalau sekarang kita berpikir harus mempunyai universitas yang mempunyai world class university atau misalnya universitas yang mempunyai reputasi dunia. Nah, ini pembelajaran itu sudah dibuat seperti itu oleh beliau pada saat tahun 1912. Jadi ini adalah suatu pemikiran yang menurut saya pemikiran maju, memikirkan sangat visioner, memikirkan bagaimana pendidikan tidak hanya pada laki-laki, tetapi perempuan untuk sama-sama mempunyai kesempatan maju dan mempunyai kesempatan untuk mempunyai kesempatan untuk mendapatkan pendidikan yang setara. Ada satu alinea yang membuat saya sangat tertarik. Contoh, ini adalah jawaban dari kepentingan pendidikan kita saat ini, di mana pada saat ini kita merasa bahwa akhlak sudah dikesampingkan, tata titi tos teu aya, etika juga sudah entah ada di mana, namun beliau berpegang pada etika dan berpegang pada pendidikan sejak dini, sehingga bisa membuat manusia Indonesia yang cager bager benar gitu ya. Dalam satu alinea ini dituliskan sebagai berikut. Upama bangsa urang dituntun sakumaha mistina, berarti jika bangsa kita itu dituntun sebagaimana mestinya, sakumaha perluna sesuai dengan keperluannya, dibere pangajaran anu hade diwurukan ti bubudak. Jadi artinya pembelajaran yang baik itu harus dimulai sejak usia dini. Adat nage jadi hade. Jadi adatnya itu akhlaknya ataupun juga attitude-nya akan menjadi baik. Pamilihnya benar, nah ini nih ya, pamilihnya benar, dia bisa memilih dengan benar,
dan juga pemikirannya juga baik, pemikirannya juga cerah gitu, pemikirannya terang. Anu geus kitu jadi pinter bager ngaranna. Jadi yang itu adalah ciri dari manusia yang pinter dan bager. Manusia pinter bager teh tara nyusahkeun batur tah. Ini ya, luar biasa. Ini satu mutiara yang menurut saya ini suatu mutiara yang sangat-sangat luar biasa. Jadi anu pinter bager mah tara nyusahkeun batur. Tara ngawiwirang batur. Nah, sekarang kan Indonesia saat ini sedang masa saling hujat gitu ya. Jadi berarti Indonesia saat ini mungkin pendidikannya tidak berhasil karena ya itu tadi pinter tapi ente bager gitu. Bager tapi ente pinter. Nah, karena apa? Kalau pinter bager itu dia tara nyusahkeun batur, tara ngawiwirang batur, hade atina manis budina. Luar biasa ya. Kalau orang Indonesia seperti ini, manusia Indonesia seperti ini, luar biasa akan menjadikan Indonesia ini jauh lebih maju lagi karena kita berpikir bersama-sama untuk maju tanpa berpikir untuk saling menghujat, tanpa berpikir untuk saling menjatuhkan. Hade laku lampahna, lemes adatna, bisa nyukakeun kapada kaula, nyaho di tata bahasa, anu hade keur saluhureut jeung keur sahandapeun. Artinya bahwa dia mempunyai tata bahasa yang baik, baik itu para untuk seniornya maupun untuk juniornya. Luar biasa kalau kita memang sampai pada konsep pendidikan yang seperti ini, inilah sebetulnya konsep pendidikan yang diinginkan saat ini, diinginkan pada dekade ini, di mana kita tidak hanya membangun substansi pendidikan saja, tetapi justru kita harus membangun perilaku pendidikan, sehingga aspek kognitif dan aspek motorik serta aspek-aspek lainnya ada di dalam pendidikan yang kita bangun bersama. Saat ini saya melihat ada 5 tips yang ingin dibagikan oleh Ibu Dewi Sartika dari konsep pendidikannya, yaitu pertama, dalam kondisi perempuan Indonesia mendapatkan kesempatan pendidikan yang setara dengan laki-laki saat ini, maka kita sebagai perempuan harus memanfaatkan kesempatan perempuan untuk mendapatkan pendidikan yang layak. Jangan lelah untuk terus belajar melalui media apapun, karena belajar itu tidak hanya pendidikan formal, juga pendidikan non-formal dari media apapun dan dari siapapun. Belajarlah sepanjang hayat. Yang kedua, Dewi Sartika adalah sosok perempuan yang sangat cerdas dan pikirannya terbuka. Perempuan memang mungkin akan sangat peduli dengan penampilannya. Dan tentu akan sangat menyenangkan jika penampilan yang menarik itu juga ditunjang oleh pengetahuan luas, akhlak, dan etika yang baik. Inilah konsep lain dari Ibu Dewi Sartika. Jadi dia memang tadi seperti disampaikan Ambu Yoke, mengajarkan bahwa perempuan itu harus bersih, harus menarik, tetapi harus berisi. Bersih, menarik saja, begitu diajak ngobrol susah nyambung, itu kan juga jadi kurang menarik akhirnya. Jadi intinya adalah selain dia bersih, menarik, juga mempunyai pengetahuan, yang paling penting juga akhlak dan etikanya juga baik. Ya. Nah, berikutnya tips ketiga dari Ibu Dewi Sartika adalah kalau sudah punya niat untuk membantu sesama, maka lakukan. Ibu Dewi Sartika menyatakan perempuan itu harus dibantu untuk meraih mimpinya, karena dia tidak akan pernah mimpi tanpa bantuan di sekitarnya, minimal orang-orang terdekat, yaitu keluarga, orang tua, dan pasangannya. Sehingga kemajuan dari seorang perempuan itu ditentukan oleh support system di sekitarnya. Maka kita lihat juga bahwa perjuangan Ibu Dewi Sartika untuk memperjuangkan yang oleh suaminya Ibu Dewi Sartika itu juga pandai berpikir kritis. Dengan pikiran kritisnya, dia tahu kapan harus menolak suatu ide, berpikir kritis, tahu kapan harus menolak suatu ide, dan kapan harus menyetujui suatu ide demi kepentingan bersama. Jadi perempuan tangguh itu bukan mereka yang manut-manut aja, tetapi mereka tahu mana yang benar dan mereka tahu mana yang salah, dan berani untuk mengungkapkan. Itu cara yang kita pemikiran perempuan.
perjuangan. Harus melawan dan seperti Ibu Dwi Sartika yang tetap anggun, namun pemberani, tetap berlaku sopan, namun tidak takut untuk memperjuangkan hak dalam melawan ketidakadilan. Salah satu aktualisasi dari konsep pendidikan beliau ada konsep itu benar atau baik, benar ya benar, pintar. Hal ini mencakup seluruh ini ada dalam sistem pendidikan Indonesia, memang harus di Ibu Raden Dewi kecerdasan, anggunan dalam berjalan dalam Halo? Teka kuping suantena. Teka kuping suantena. Pak Ardi minta bantuan. Suantena teu iya pangintennya ce Kerry teu lebet. Aya kendala sinyal pangintennya. Mohon sinyal. Oh, mohon. Gambarna ge tergerak. Ya. Mangga teras. Mohon. Sambil urang ngantosan Cekeri tadi kepotongnya. Akang miwah cece sawala parantos didugikeun ku 3 narasumber sewang-sewangan. Salajeng nama di dieu urang buka sesi tanya jawab. Kukituna ka akang miwah cece atanapi hadirin anu bade atanapi gaduh patarosan ngeunaan ieu pangjejer atanapi ieu sawala mangga dihaturanan kanggo ngungkapkeun atanapi nyerat patarosanana dina kolom chat. Sakali deui dihaturanan ka akang miwah cece oge hadirin anu gaduh patarosan pikeun sawala ieu dihaturanan kanggo nyerat di kolom chat. Diantos pisan. Panginten kangge akang miwah cece oge hadirin anu parantos hadir oge meryogikeun PowerPoint atanapi materi dina ieu sawala tiasa nyuhunkeun atanapi ngajapri ka nomor kontak anu parantos disayogikeun dina poster. Salajeng nama insyaallah anu parantos daftar ngalangkungan link engke tiasa kenging sertifikat. Janten sertifikatna dikintun ngalangkungan email anu dilebetkeun dina link pendaftaran. Sakali deui mangga ka akang miwah cece atanapi hadirin manawi aya nu bade masihan patarosan diantos pisan bade langsung mangga bade dina chat oge mangga. Cureli, punten. Mangga. Bilih tacan patarosan tadi ti Ambuyuke sarang ti Teh Kenny. Bilih aya masih aya penegasan kemarin tadi rada waktosna rada samporet.
Mangga ambuyukeun sareng Teh Kenny penten. Laras mohon. Aya nu penegasan. Kangge Ibu Kenny heula bilih bade nambihan anu tadi parantos teu acan didugikeun, mangga didugikeun ayeuna di haturanan. Teh Leli, cukup kayaknya dari saya. Nanti aja kalau misalnya ada yang pertanyaan, melalui pertanyaan aja, silakan ke Ambu Yoke aja. Tadi kayaknya banyak yang belum disampaikan, mangga. Oh ya, baik. Terima kasih, hatur nuhun Ibu. Mangga Ambu manawi bade neraskeun deui materi anu teu acan kadugikeun tadi, Ambu. Ambu. Aya suantana oge panginten aya kandalanya di dieu lebet dina kolom chatnya aya mangrupi saran sanes patarosan saurna teh saena kanggo mensosialisasikan pengenalan beliau atanapi Ibu Raden Dewi Sartika di damel webna saurna teh web khusus kanggo Raden Dewi Sartika dina 3 bahasa nyaeta Sunda, Indonesia sareng Inggris. Nya kalarasan panginten dina web teu acan kapendak web khusus Raden Dewi Sartika dina 3 bahasa. Gitu insyaallah-nya Kang Agustiana hatur nuhun sarana, insyaallah ge urang realisasikeun. Kanggo yayasan Awika penten eta teh. Cek Kenny. Mohon panginten Cek Kenny ieu aya saran ti Kang Agustiana. Mohon. Ya, hatur nuhun Kang Agustiana. Kita sudah ada Facebook page dan juga akun Instagram yang dibuat bersama-sama di keluarga. Tentunya untuk membuat web, apalagi dalam 3 bahasa, kita juga butuh support, butuh bantuan dari banyak pihak. Mungkin juga dari Kadamas bisa bekerja sama dengan kita karena itu memang sangat diperlukan untuk mensosialisasikan perjuangan Ibu Raden Dewi Sartika. Terima kasih. Leres mohon. Leres pisannya abdi ge tadi ngecek di Instagram teh parantos aya ieuna namina teh Instagramna di Instagram khusus gitu Raden Dewi Sartika. Terus dina Facebook oge parantos ngecek abdi teh aya kitunya Ibu. Hatur nuhun panginten engke mah hoyong ditambihan manawi aya web khusus gitu ngabahas Raden Dewi Sartika dina 3 bahasa saurna teh. Ayo atuh Teh Leli. Mohon insyaallah urang sasarengan ya mohon. Mohon. Panginten ieu ngantosan patarosan tinu sanes tah geuning aya nya ieu nembe maruncul patarosanana. Seseueurna nyuhunkeun slide sareng sertifikat mohon engke dikintunkeun dina emailnya anu parantos didaftarkeun dina link. Sekedar ti dieu aya patarosan ti Ibu Barkatunisa panginten. Sampurasun kanggo Ibu Kenny saurna teh neda pedaran perkawis kumaha carana Ibu Dewi Sartika ngoptimalkeun perjuanganana dina widang atikan tapi tetap prioritas keluarga cenah. Pami ieu janten hal anu dilematis dina mangsa kiwari. Hatur nuhun panginten kumaha carana Ibu
Raden Dewi Sartika teh nyaimbangkeun antawis prioritas atikan dina widang atikan sareng prioritas dina kulawarga cenah. Mana anu langkung dipayunkeun sareng kumaha carana supados saimbang cenah kitu. Ibu Kenny. Pertarosana ka abdi Teh Leli. Mohon ditujukeun kanggo Ibu Kenny. Kumaha Ibu Raden Dewi Sartika patorosana nanya. Mohon janten kumaha carana saurna teh Ibu Raden Dewi Sartika tiasa ngaoptimalkeun perjuanganana dina widang atikan oge dina tapi tetep ngaprioritaskeun kulawarga saurna teh kitu. Janten tiasa saimbang gitu. Oh ya. Saya akan jawab sepengetahuan saya, nanti mungkin bisa ditambahkan oleh Ibu Dini kalau ada yang kurang-kurang. Sepengetahuan saya, Ibu Raden Dewi Sartika berjuang berdasarkan latar belakang pengalaman yang beliau alami sendiri, yaitu pada saat beliau kecil, beliau tinggal dan beliau merupakan anak seorang patih, tinggal berkecukupan dengan kondisi yang berkecukupan. Kemudian ketika ayah beliau diasingkan ke Ternate dan beliau dititipkan kepada pamannya di Cicalengka, kehidupan seperti berbalik gitu ya, dari situasi yang menyenangkan, membahagiakan, kemudian menjadi situasi yang membuat beliau banyak menderita lah, bisa dikatakan seperti itu. Tetapi hal tersebut justru dijadikan pembelajaran, dan apa yang kita dapatkan, semua yang kita dapatkan tentunya ada hikmahnya. Nah, berangkat dari situasi yang beliau alami di keluarga, kemudian beliau menjadikan situasi tersebut sebagai bahan bagi perjuangan beliau dalam memajukan kaum wanita pada saat itu. Lalu juga ketika beliau sudah mendirikan sekolah, beliau juga menikah dengan seorang guru, suaminya adalah seorang guru, dan kemudian beliau memiliki 5 orang anak yang mana situasi yang melingkupi beliau artinya mensupport apa yang beliau perjuangkan. Jadi ketika apa yang kita lakukan terintegrasi dengan kehidupan keluarga kita, maka keduanya bisa berjalan bersamaan. Dari situ saya bisa melihatnya gitu, bagaimana beliau menyelaraskan antara kehidupan keluarganya dengan perjuangan beliau. Nah, memang menariknya pada situasi sekarang ini, di zaman sekarang ini, pertanyaannya adalah apakah aktualisasi diri seorang perempuan bisa berjalan selaras dengan kehidupan keluarganya atau tidak gitu. Nah, kalau dari pandangan saya, selama kita memasukkan unsur-unsur atau nilai-nilai keluarga di dalam bidang yang kita lakukan, maka keduanya itu bisa berjalan selaras. Memang ada waktunya ketika kita dituntut untuk berfokus pada pekerjaan kita, tapi kemudian kita mengingat kembali bahwa kita punya keluarga dan kita pindahkan fokus kita kepada keluarga, dan kemudian kita pindahkan lagi kepada pekerjaan. Jadi berjalannya seperti aliran, seperti suatu aliran gitu, mencari titik keseimbangannya tetapi tetap mengalir. Kira-kira seperti itu. Mungkin bisa ditambahkan oleh Ibu Dini. Manawi aya nu bade nambihan saurna teh ti Ibu Dini? Cika poe di unmute dulu, Mah.
tos tekap. Nuhun. Urang lajengkeun bae panginten ieu aya patarosan ti Ceh Susanti Agustina saurna teh assalamualaikum hatur nuhun kana refleksi tina seratan buku keutamaan istri ti para narasumber anu luar biasa. Patarosanana saurna teh ditujukeun kangge sakumaha narasumber kumaha salajengna perjuangan Ibu Dewi Sartika Utamina dina kondisi sakola ayeuna saurna teh. Teras naon wae kendala anu janten penghalang perjuangan Raden Dewi Sartika waktos perjalanan eta sakola, margi kendala-kendala oge tiasa langkung menarik kanggo dititenan saurna teh. Ti Ceh Susanti Agustina Komunitas Bibliografi Indonesia UPI. Wassalam saurna teh. Mun patarosan ieu panginten ngawakilan simkuring oge rupina simkuring mahasiswa UPI masih cinta di UPI gitu jurusan pendidikan kewarganegaraan tarosana nyaeta ngeunaan perjuangan Ibu Dewi Sartika itu kumaha saurna teh dina kondisi sakola sapertos ayeuna cenah gitu. Langkah naon pangintennya anu kedah dilakukeun gitu. Panginten mangga ti Ibu Keni manawi bade ngawalar. Pada kondisi seperti sekarang ini ya, di mana kita dihadapkan pada berbagai keterbatasan dan tantangan dalam menyelenggarakan kegiatan belajar mengajar. Saya juga mengalami di level TK dan di level universitas. Lalu anak saya SMP, yang satu lagi kuliah. Jadi mungkin hampir di semua tingkatan lah saya mengalami hal ini. Yang pertama-tama yang harus yang menurut saya ya, yang pertama-tama kita cermati adalah untuk level anak-anak SD ke atas gitu ya, atau SMP ke atas, mengenai penggunaan teknologi. Bagaimana mereka bisa menggunakan teknologi dengan bijak. Dan ketika mereka belum bisa menggunakan teknologi dengan bijak, tentunya kita yang di rumah, orang tua dan juga guru yang sekarang tidak bertatap muka, perlu memberikan pemahaman terlebih dahulu gitu. Saya tadi sempat mencontohkan sedikit pada saat pembicaraan saya bahwa mahasiswa harus ujian online gitu ya, yang tentunya pada saat ujian online itu tidak bisa diawasi gitu ya, seperti kalau bertatap muka. Jadi ketika kita memberikan pemahaman bahwa tidak boleh membuka website lain atau kita pun melakukan tindakan-tindakan pencegahan yang lain, tapi tetap saja beberapa mahasiswa itu tidak jujur gitu ya. Dan kemudian apa yang mereka buka adalah website yang belum bisa dipercaya gitu. Di situ bisa dilihat bahwa para generasi muda mungkin kebanyakan, nggak semua mungkin ya, belum paham bagaimana menggunakan teknologi secara bijak. Seperti itu dulu yang harus ditekankan gitu. Lalu yang kedua mungkin juga ketika kita mendampingi anak-anak di rumah sebagai orang tua, jangan berusaha memindahkan sekolah ke rumah. Jangan berusaha memindahkan sekolah ke rumah. Jadi nggak mungkin memindahkan sekolah ke rumah dengan segala macam tuntutannya dan tekanannya. Karena itu hanya akan membuat anak-anak merasa berat, terbebani. Ditambah lagi interaksi mereka secara sosial dengan teman-teman mereka berkurang. Sekarang kemudian di rumah ditekan harus belajar ini dan belajar itu, mengerjakan tugas ini dan tugas itu. Jadi ada pengertian akan situasi ini antara orang tua dan pihak sekolah untuk memberikan anak-anak kesempatan belajar yang sehat gitu. Karena tadi ya Ibu Dewi Sartika, poin pertamanya adalah cager.
cager dulu, sehat dulu, karena fisik kita, badan jasmani kita adalah kendaraan bagi bagi spiritual kita dan yang lainnya gitu kira-kira. Hatur nuhun Bu Kenny. Kamandangna abdi teh bade nyapa heula Ceu Keri manawi tos lebat deui atana pita acan. Sampurasun Ceu Keri. Teu acan lebet pangintennya. Disambung wae panginten hoyong aya tambihana ti ambuyokeun. Putus, kumaha Ceu? Manawi ambuyokeun bade masihan pamandang oge ngeunaan pendidikan dina sakali deui hatur nuhun Ibu Kenny. Ya. Kurang jelas kumaha Ceu? Mun urang dilajengkeun ka ambuyokeun manawi patarosanana teh ambu kumaha saurna teh ngajalankeun atanapi ngalarapkeun. Kayak abdi dibahas. Kumaha patarosana kumaha kirang jelas ya. Manawi ieu nu sasauran teh bisa. Atas ambu heula atunya, ambu heula nya Neng. Nuhun. Janten patarosan ti Susanti Agustina ya, ahli biblioterapi di UPI ya. Hatur nuhun patarosanana tangtosna Agustina Susanti mah parantos ieu pisan atau salarosna mah atau paham pisan perkawis ieu teh. Jadi anu kedah tadi tos dikemukakan oleh saya bahwa ketiga ranah atikan itu kedahna terintegrasi sekalian, janten dina ngalarapkeun pendidikan ayeuna teh kedahna atau anu tilu teh tadi cager-bager bener pinter singar parigel teh dietakeun diintegrasikan sekaligus dina setiap kegiatan pembelajaran ya. Contohna ieu mah anu sederhana sekali upami di kelas upami urang ngajar matematika ya, matematika di kelas rendahan misalnya si X di Neng Ani misalnya di barang ngagaleuh anu sakieu dipasihan orang sakieu. Nah, sabaraha angsulna gitu nya. Nah, itu upami secara kognitif pasti barudak teh tos terang. 1 kilo gula ditambah setengah kilo endog dan sebagainya artosna 100.000 angsulna sakieu. Nah, naon anu kedah dilebetkeun dina jawaban anu tadi berkaitan dengan kognitif sae. Nah, barudak teh kunaon angsulna kedah diuihkeun ka ibu gitu kan, ka ibuna gitu. Itu kan melatih kejujuran. Nah, nyandak balanjaan di pasar kumaha nyandak nanu sae eta oge ngalatih kaprigelan. Nah, janten ayeuna teh kumaha tadi tos disebutkeun para guru teh berorientasi kepada kognitif. Ya, janten aspek cager-bager nah sareng kapriagalanana sanes kapriagalan anu kautamaan istri teh, tapi kapriagalan anu ayeuna mah seseueurna ya yang berkaitan dengan kognitif teh. Jadi misalnya dina kurikulum 13 teh kumaha barudak tiasa ngalaporkeun hasil pembelajaranna aku nyarios. Jadi parigel nyarios unggul gitu. Tapi keterampilan untuk kehidupan nama henteu. Ya buktosna we kieu. Lingkungan sudah mengkondisikan barudak teh segala gampil. Misalnya segala gampil. Contohna upami acukna soek, acuk barudak soek kakait nu gampil teh sanes di kapur tapi di tempelan selotip gitu ya kan. Upami kancingna lesot di panitihan gitu. Jadi teu aya upaya kanggo ngalereskeun. Padahal dina pendidikan kaparigelan dina eta supados bager gitu biasa dietakeun. Kapungkur mah masih keneh diajar kieu upami ibaknya kan sabun teh makin lama makin kecil gitu ya.
sabun nu kecil teh sok ditempelkeun ka nu sabun nu anyar gitu supaya teu kapikeun. Eta dina efisiensi kan. Mohon. Janten kedahna upami ngajar teh terintegrasi. Dan nomor hiji intina karakter itu dimulai dari rumah, dari ibu. Kumargi itu ibuna kedah pinter. Nah kumargi di sekolah mah dititipkan orientasinya karena berpikir saja. Eta pain tambihanana Ibu Susanti salerusna langkung ulina nya kumargi ahli biblioterapi. Jangan kitu waleranana Neng Susan. Tak kitu heula. Hatur nuhun Ambu. Panginten simkuring bade tumaros deui manawi Cekeri parantos gabung deui atanapi henteu. Aya deui tos lebat Cekeri? Halo. Ya, aya. Kadangu? Nuhun, aya kadangu. Ya. Ieu di room chat aya pertarsan kanggo abdi perkawis sekedap ku abdi dibuka heula. Tapi icalnya ada perkawis bagaimana bentuk dari pendidikan di Teh Yulia, bentuk pendidikan yang baiknya untuk menjawab tantangan zaman saat ini. Bentuk pendidikan yang pas untuk atau relevan dengan kondisi tantangan zaman yang sangat cepat berubah saat ini adalah bentuk pendidikan yang memang menjamin anak didik itu mudah untuk beradaptasi, berpikir kritis, dan berpikir kreatif. Karena tantangan zaman yang sangat-sangat cepat, jadi menuntut anak-anak didik ataupun siapapun elemen dari masyarakat yang ada saat ini untuk segera menyesuaikan atau beradaptasi dengan kondisi tantangan yang ada. Contoh, kondisi COVID-19 ini. Siapa yang menyangka kita akan hidup seperti ini 6 bulan yang lalu, atau misalkan pada akhir tahun 19. Kita tidak menyangka bahwa sangat sekali banyak perubahan dalam hidup ini dalam jangka waktu sekitar 9 bulan dari sejak Januari kemarin. Atau mungkin hampir setahun kita hidup dalam kondisi yang memang sangat berbeda dengan kondisi kehidupan tahun yang lalu. Sehingga kemampuan untuk beradaptasi, kemampuan untuk berpikir kritis dan berpikir kreatif terhadap semua tantangan yang ada dan mampu melihat peluang dari semua permasalahan, itulah menjadi bagian dari pendidikan yang harus diberikan kepada anak-anak kita saat ini. Contoh, dalam memberikan sebuah perkuliahan, diharapkan tidak hanya langsung memberikan jawaban atau memberikan suatu teori langsung dalam bentuk perkuliahan, tapi biarkan anak-anak tersebut dalam satu metode tutorial yang akhirnya mereka menemukan sendiri permasalahan yang memang harus diketahui oleh mereka. Jadi delivery method atau metode yang diberikan kepada para peserta didik itu harus difikirkan supaya memacu pemikiran kreatif mereka. Sehingga bahan-bahan yang diberikan juga jangan terlalu banyak. Yang penting memang bahan-bahan pendidikan itu sesuai dengan kompetensi yang diinginkan, diharapkan dari mahasiswa sesudah akhir pendidikan itu selesai. Sehingga kadang-kala bahan-bahan yang diberikan kepada mahasiswa sebetulnya adalah kompetensi dari pendidiknya yang ingin diberikan kepada mahasiswa yang belum tentu mahasiswa itu mampu mempunyai kompetensi sesuai dengan kompetensi pendidik yang sudah sekian tahun menggeluti dunia tersebut. Jadi memang saat ini dalam pendidikan tinggi memang diarahkan kepada kurikulum yang memang berbasis kompetensi. Artinya perkuliahan yang diberikan dalam satu kurikulum itu bertanggung jawab terhadap kompetensi apa. Nah, kompetensi di sini tidak hanya sekedar kompetensi hard skill, tapi juga kompetensi soft skill yang menjadikan para anak didik kita mempunyai daya juang menghadapi berbagai tantangan yang ke depan ini memang tidak makin mudah, tetapi pasti makin dinamis dan memerlukan kemampuan untuk bisa beradaptasi, dan yang paling penting adalah kemampuan untuk berjejaring dan berkomunikasi. Karena sesulit apapun suatu permasalahan dapat kita selesaikan dengan kita berjejaring, bekerja sama, berkolaborasi, serta berkomunikasi. Tidak sedikit kita lihat bahwa mahasiswa yang sangat pintar saat kuliah, justru pada saat bekerja mereka tidak mampu untuk beradaptasi sehingga mereka tidak mempunyai posisi-posisi yang strategis.
Nah inilah mungkin salah satu yang tadi disampaikan oleh Ibu Dewi Sartika bahwa kemampuan untuk beradaptasi, berkolaborasi memang perlu keberanian, minimal keberanian untuk membuka diri, keberanian untuk membuka komunikasi dengan orang lain. Jadi cager, bager, benar, pinter aja nggak cukup kalau tidak ditambah dengan wanter seperti yang disampaikan tadi dalam ulasan saya pada saat membedah buku aktualisasi pendidikan Ibu Dewi Sartika. Mungkin itu ya Teh Sementawis upami aya pertarusan deui mangga dihantos. Hatur nuhun. Mohon hatur nuhun sakali deui kangge Ibu Kenny amuyoke sareng Cek Heri anu parantos ngadugikeun materina kacida agengnya seueur pisan ilmu anu tiasa dicandak. Namun kaleresan dina kasempatan ayeuna kitu teu tiasa diaoskeun sadayana margi tos aya kode ti panitia saurna teh waktosna parantosnya kapan. Kukituna patarosan anu teu acan kajawab insyaallah urang damelkeun deui dina sesi anu sanes. Oge panginten tiasa ti admin Instagram Raden Dewi Sartika tiasa ngabuka patarosan dina story supados patarosan-patarosan anu teu acan diwaler dina ieu sawala tiasa diwaler dina waktos anu sanes. Sakali deui hapunten seueur pisan wagelana utamina dina wagelan teknis hapunten pisan anu kasuhun ti simkuring atas nami Ais Pangampih. Sakali deui hatur nuhun ti para narasumber. Alhamdulillah acara ti kawit dugi kapungkes parantos rengse dilakonan. Kacindekan dina sawala ieu panginten tiasa dicandak gurat badagna yen tina buku kautamaan istri aya 3 dasar kautamaan anu kedah aya dina hiji istri. Anu kahiji nyaeta dumasar kana bangsana, anu kadua dumasar kana adat sareng kabiasaanana, sarta anu katilu dumasar kana atikan anu dijejehkeun ti bubudak kitu tah. Katara pisan maksad utami ditulis buku eta teh tiasa katawis tina pamikiran Dewi Sartika anu mangsa harita kawilang maju pisan sarta motekarnya anjeunna gaduh kamandang rehna ngawangun atikan teh lain ukur mere ilmu panemu hungkul ka barudak tapi anu jadi indung bapana oge kudu ilubiung dina ngamontekarkeun ajen atikan eta. Panginten salajengna di dieu aya guguritan nya anu disanggakeun ku karyana R. Saipul Hayat, kaleresan anggota Damas oge Rucita 2018, guguritana Galura Emansipasi Sukmana Dewi Sartika, nembongkeun karya anu jentre wani mentang atikan, nembal kahayang zaman, terempan beda tibatur, terisi ngalanggar adat. Guguritan ieu dimuat dina majalah mingguan Galura edisi 4 Maret 2020. Hatur nuhun sakali deui kana sadaya anu parantos nyaksen dina ieu sawala. Hapunten seueur pisan kalepatan oge ieu teh kaleresan simkuring dadakan pisannya di piwarangna margi moderator atanapi MC anu ti payun aya wagelan aya kapapaitan gitu tah.